Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangersa, nepakan abdi di channel YouTube Balukmang Timur. Upami ieu sareng pangersa saha, Pak? Bagusnya. Bagus upami ieu daerah anu kacidaeunana teh namina daerah naon, Pak? Cimuja. Cimuja. Ieu teh desa pangertosna, Pak. Abdi pan nambah jalan-jalan banyak, nah paling cepat. Cing goreng, cai di dia kacil subur, nanya banyak. Rupi nama di dia mah upami halau doge, tara pernah kakirangan cai nya banyak. Mun atau pangerja atau nuhunya, pada kalajengkan perjalanan. Mangga, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.